Dihareup cek Kangjeng Nabi kade diperkirakan cek ahli sejarah ahli tarikh sekitar tahun 1500 Hijriah, kuari 1420 seberapa? Opat. Bakal terjadi tahun 1500, diperkirakan tahun 1500, entah sabaraha 500 nakad itu ngan di jero tahun 1500 etalah hiji bakal datang engke Mahdi Al-Muntazor. Kangjeng Nabi gaduh putra namina itu Siti Fatimah, nikah ka Sidina Ali, gaduh incu Sidina Husain nuju didongengkeun ayeuna di mingguan Hasan Husain, gaduh putra deui. Sidina Husain teh Imam Zainul Abidin gaduh putra deui, Imam Bakir gaduh putra deui, Syekh Ja'far Shadiq gaduh putra deui, terus trek tek tek aya Imam Mahdi. Iraha eta Imam Mahdi turunna? Imam Mahdi turun teh di mana-mana ahlul hawa geus ngelehkeun ahlul haq, di mana-mana ahli maksiat geus ngelehkeun ahli taat, di mana-mana di lembur Cilongok geus loba nu mabok, di mana-mana di Cilongok geus loba nu zina, di mana-mana di Cilongok geus loba pamalingan, di mana-mana pamarentahna di Cilongok bae lah, ulah sa Indonesia, di Indonesia mah gede teuing. Di Cilongok bae pamarentahna RT na geus teu bener sakumata di Caki Sarip. Jore jasa RT di urang mah dibandingkeun jeung Kangjeng Nabi. Jaroh jasa kan pasti bae atuh ngebandingkeun jeung RT. Tah ieu ieu nya di mana geus areleh nu bener ku nu salah, di mana awewe geus teu marake tiung, di mana awewe bujalna geus nongtot, di mana awewe pingpingna geus diumbar, di mana-mana awewe bobogaanana geus dijual, dihutangkeun, dikredit, ambalaya perkreditan. Nah ieu bakal turun Imam Mahdi. Memeh turun Imam Mahdi, riwayatna Masjidil Haram pelatarana di lebaran heula. Kuari geus bukti. Kula sok ngomong bae, memeh dilebarkeun geus ngomong bae. Engke berduyun-duyun bakalna jelema umroh haji. Engke bakal aya sulit naik haji teh. Bakal aya penyetopan. Wallahu a'lam, mungkin ti pihak kafir, mungkin karena zolimna di berbagai negara sehingga kesulitan engke. Nah, mulai didinya di negara masing-masing riweuh bakal kurang sinergis antara rakyat jeung pemerintah, tetangga jeung tetangga, geus silih bunuh bakal nanti. Di mana engke gereja geus aya unggar lembur, urang sok ngadenge di kolot urang engke mah bakal hiji masjid hiji gereja, hiji masjid hiji gereja. Dihalangan ku baha bae ge hese lantaran nyana nu boga taneuhna, nyana nu ngabangun imahna, nyana nu ngabangun gerejana. Sumarekon gereja wah luar biasa. BSD wah sakedeung deui di daerah Kendal di Neuleuh sekretna pohara jasa. Mun camat tanda tangan gereja pangheulana ka neraka camat. Bupati tanda tangan gereja insya Allah jadi suluhna. Pengikutna tuh jadi panghurung lah. Sih ade.